Ya Allah, kula ge milu prihatin. Ditanya kula salakina, aya nu boga anak sabaraha, nu boga anak dua, aya nu boga anak tilu, aya nu geus boga anak, aya nu geus lila cenah rumah tangga ngan teu boga-boga anak. Laleungit coba ieu. Kayak geura ge beres tahun baru baru muncul deui. Periksa coba papalangkakan anak urang. Coba ngagedean tante coba ieu. Masya Allah. Baheula mah urang ngadenge tahun baru, ngadenge Natalan teh di kota, kuari maka urang. Urang kuari katipu nyana Natalan milu rame, nyana tahun baruan urang milu macet, Jakarta macet, Puncak macet, Cianjur macet, Sukabumi macet. Ieu pan lamun Kristen doang mah moal macet. Berarti budayanya na ieu geus merambah ka urang. Naudzubillah min dzalik wa min dzalik. Nah ieu lah kudu dipikirkeun ku urang. Nu geus bebeja ka kula kuari, nu geus bebeja ka kula ieu anu leungit pamajikanana nu geus 3 poe, nu leungit anakna nu saminggu, anu geus leungit pamajikanana ieu mah nu leungit anak mah geus loba jasa tamat, nu leungit pamajikanana ieu sekitar urang. Sekitar Balaraja, sekitar Tigaraksa, Cikupa, Pasar Kemis, Kemeta, kecamatan-kecamatan Tangerang Barat lah ieu nu geus laleungit pamajikanana, beneran lain lalagaan. Ndek ka mana ieu teh pasti untuk tahun baruan. Geus dibokingnya meureun ku Korea, ku bule. Tugas anjeun mah mad cek Gusti Allah. Ngararapih jeung ngabeberes makhluk supaya nyahoeun ka pangeran nu asli nu ngadamel langit bumi katut eusina, jeung supaya nyana ngalaksanakeun instruksi-instruksi perintah-perintah Allah. Coba lalaunan mad cek Gusti Allah, balieuran heula tinggalkeun ke datangan deui. Ulah datang ka nyana terjerumus ka neraka ku sebab nyana can nyahoeun ka pangeran nu asli. Tugas anjeun teh dakwah supaya nganyahokeun manusia nyaho kana bener. Lain haju ditinggalkeun geus lah aing mah moal hayang deui ka sia jadi sia mah di naon kitu ngaranna diajakan ge kitu-kitu keneh bae geus aing mah deuk indit. Teu meunang kitu tah nabi mah. Teu meunang kos kitu, kudu tenang arahan kumaha carana. Lamun urang ngampakan kayu bongkolna kayu Ambon uratna sing paringkel eta here hese jasa kudu ku ahlina. Lamun nu lain ahlina kampak beak 12 can ku kumaha, can ku kumaha hese. Tapi lamun ku ahlina mah dideuleu nya, oh ka dieu uratna, trek lalaunan ke ka dieu deui, trek lalaunan ke ka dieu, trek lalaunan. Ternyata kakarek sekaligus lah urang nu neuleukeun ge ngeunaheun, nu neuleukeun ngeunaheun asa deuk bisa. Begitu urang ngampak tuh kelek sengkleh ku ahli mah baru. Ieu mah hese jasa ye kunyana ge geus dikitukeun hese, geus dikitukeun hese, ditangtungkeun kunya di beji. Moal nyahoan ka beji ku mah, lain kampung beji mah. Beji ku nya trek. Wah, langsung dikampak tek tek engke belah sorangan. Ngabeji ge aya henteu nyaho uratna mah tetep bae hese bae. Ngabagal bae ngabagal. Tapi lamun nyaho uratna mah tek ngeunah. Awewe ge awewe eta sarua jeung bongkol Ambon. Hese eta teh awewe teh. Beuki berat mah leuwih berat awewe mah. Wah buagal bae hese jasa. Tah, ieu teh kudu dibeji. Buka geus teu bisa, geus teu ngapa. Eta nu mata kaju pepegatan, ancur-ancuran, padahal mah anak geus 5. Tapi tetep bae teu bisa dilanjutkeun deui. Naon eta? Lantaran ieu ngabagel. Wese, lain hese deh. Wese jasa. Hese. Pan ai awewe mah hayang na kieu. Babari sebenarnya awewe mah hayangna. Ka. Deuk ka kotanya. Mana tuh duitna? Sabaraha butuhna? Butuhna aya berapa mangsa 2 juta mah. 3 juta. Wow, abang sayang. Kos kitu eta. Awe mah hayangna kos kitu. Geus, dia momoy. Balik dia nanti kota. Aya balanjana, aya. Kira ada ka kota deui. Bisa di ka kota deui disadiakeun dia 5 juta. Bah, atuh jana ge geus kikieuan bae. Eta awewe teh kos kitu. Lamun dikurangan deh kurang. Sabaraha butuhna? 2 juta je jae ge 500. Asana saminggu moal nyambel-nyambel. Kapangi mah kapangi. Sakumaha jeung musuh. Nah, eta beji eta kos kitu beji. Eta kos kitu beji, masyaallah. Hese. Hartina kudu nyaho urang. Urang lamun keur boga bere ngan tetep dinasehatan, ye duit mah cekel bae lah itu butuh mah ulah ulah dipake cek urang teh. Cukup tah nasehat. Jadi ketika nyana minta deui urang teu boga, iya atuh aya boga mah insyaallah ieu ge keur usaha, ieu mah cekel bae sakitu encan aya. Ke 2 poe 3 poe deui masalah boga. Eta ngaranna nyaho urat. Nah, uratnya lagi atuh geus pahamun nya ge. Lamun jawab duit cek urang teh ge 500 tah ieu los bawa. Henteu henteu geus sebodoh lah. Atuh ujianana di beji ge hese eta. Jadi eta urat tah masyaallah kudu leuleui jeung awe sakumaha nampak endog beubeureuम. Hoyag-hoyagan peupeus. Hoyag-hoyagan peupeus acak-acakan ieu tah masyaallah. Nah dakwah ge kos kitu. Bayangkan coba Kangjeng Nabi Nuh alaihi salam umurnya 900 tahun nyana dakwah dakwah datang ke 400 tahun kakarak diangkat jadi rasul. 400 tahun diangkat jadi rasul nyana dakwah bae terus datang ke umur 900 tahun tinggal 50 tahun deh nu milungan 50. Coba cek Kangjeng Nabi Nuh eta lamun lain rasul geus ditinggalkeun ka mana meureun. Ditinggal mata Kangjeng Nabi Yunus, Kangjeng Nabi Yunus dakwah takarak ninggalkeun doang ge eta disiksa ku Gusti Allah, bentuk siksaanana diasupkeun ka jero laut. Dan antara jana ninggalkeun kaum cek Gusti Allah kulawan haju ninggalkeun tugas maneh mah dakwah, daekeun jeung teu daekeun lain urusan maneh Yunus, urusan aing cek Gusti Allah siapa dakwah mah dakwah bae. Tah eta teh rasul-rasul nu baheula teh ku urang teh kudu dijadikeun contoh, dijadikeun itibar terutama urang kuari sebagai umat Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi na dakwahna aya metode-metode khusus atuh kurang tinggal nuturkeun bae urang turutan Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngan konsepna ti baheula di zaman Kangjeng Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, datang ka Kangjeng Nabi Isa, datang ka Kangjeng Nabi urang, wabeh dakwah teh kudu ngalepaskeun dunia. Lain haju nyieun proposal. Dah, teu ieu mah geus, ieu mah dakwahna lamun nyieun proposal ieu mah dibarengan ku sayutonir rajim. Eueuh ti baheula deuleu Quran ngisohkeun berbagai nabi. Eueuh nu acak-acakan. Dakwah lamun geus sayang dunia, geus moal luhur agama moal luhur saeutik-eutik acan. Moal bae eueuh ti dituna dakwah. Nabi mana dakwah nu titah neangan dunia eueuh. Lepaskeun tina dunia. Beuh urang lamun ngadengekeun lamun urang kayak dihareup bakal aya sejarah Kangjeng Nabi Ayub. Ngan jauh keneh ke nu bakal dihareupan mah kurang Kangjeng Nabi Ibrahim. Kangjeng Nabi Ayub mah jauh keneh. Asana bangsa aki-aki maka buru paeh ti heula. Rame jasa mangkana. Ya Allah, Kangjeng ieu sakedeung deui mah Kangjeng Nabi Ibrahim. Kangjeng Nabi Ayub emang kumaha coba dakwahna? Begitu dakwah terus nyana ngajakan, nyana ibadah, nyana ngadua, digoda ku setan, terus bae nyana mah salat. Lah, cek setan teh eta mah ibadah jeung dakwah na ge. Sakitu husuna ge nyana mah hayang dunia, tamah kos kitu ya Ayub mah. Jujung kelan salat, dakwah ka unggal lembur, ha tamah deuk ngumpul-ngumpul dunia. Dibuktikan ku Gusti Allah. Dunianya na dibelum kabeh ku Gusti Allah. Teu boga sasiki-siki aja. Tetep Kangjeng Nabi Ayub dakwah, Kangjeng Nabi Ayub salat. Goda deui ku setan, tetep dakwah we geus teu boga nanaon Kangjeng Nabi Ayub. Geus eueuh sasiki-siki acan dakwah. Lah, cek setan tah dakwahna ge tah hayang supaya anakna jeung keluargana rarapi, bareres, tah mah sararehat. Tah tetep bae nyana mah hayang keluarga dipaehan anakna ku Gusti Allah. Bueak kabeh di hareupeun nyana. Kumaha tah? Harta geus eueuh, anak geus eueuh. Pamajikan masih keneh aya opat. Dakwah terus Kanjeng Nabi Ayub teh, dakwah salat, dakwah salat ka kampung. Eueuh anu nuturkeun masyarakat. Lah, cak setan teh mah nya mah dakwah ge hayang pamajikanana supaya raresepeun jeung dirina supaya sehat. Abeh kabantu-bantu dibere penyakit ku Gusti Allah, atel borok kabeh sakujur awak. Bom. Harta geus eueuh nanaon, teu boga saeutik-eutik acan. Anak geus dibeakeun ku Gusti Allah, awak lah geus dibeakeun ku Gusti Allah, tapi tetep Kanjeng Nabi Ayub mengajakan bae, dakwah terus. Satungtung masih kena bisa lempang Kanjeng Nabi Ayub, dakwah terus bae, salat terus bae. Kabelah dia nangis teu daya teu upaya, karak pamajikan ninggalkeun, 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 tinggal hiji deui, Siti Rahmah. Tah, dibawa ke sisi gunung ka guha, di amparan ge, di amparan kudang daunan. Cek Kanjeng Nabi Ayub, ulah di amparan kudang daunan, masih kena dunia tambah kos kitu mah, ulah. Kanjeng Nabi Ayub kesik nu aya bae, kesik nu aya beres kieu Siti Rohmah. Nah, bolak-balik kadinya, bolak-balik kadinya. Geus Siti Rohmah teh geus kacapean ngadoa ka Gusti Allah, noel ka Kanjeng Nabi Ayub. Kak, bu, harta geus dibeakeun ku Gusti Allah, anak geus dibeakeun, pamajikan geus baralik, tinggal kula doang, awak geus eueuh, tulang geus kadeuleut. Atuh jaka ka Rasul jeung Nabi ngadoa bae atuh ka Gusti Allah supaya cager-cager awak. Kumaha eta Kanjeng Nabi Ayub? Indit sia Rahmat, ini itulah di aing masih keneh sia kos kitu hayang hayang naon kitu boga awak bagus, berarti teh mah lain dek dakwah kos kitu mah. Ini ulah ka dieu deui, pokona tinggalkeun aing. Masya Allah, saha nu kuat coba kos kitu? Saha nu kuat tah eta kos kitu? Kanjeng Nabi Ayub teh, aing mah hiji bae, Allah. Jangan teu nyaritakeun, coba siapkeun proposal. Eueuh, Gusti Allah hina di akhirat na kiai anu make proposal, hina kajian kuku mah ge nyempilkeun di jero dakwah teh jang kahirupanana. Heuh, nanaonna pasrahkeun ka Gusti Allah. Kangjeng Nabi apa kacaritakeun boga pabrik henteu? Kangjeng Nabi apa kacaritakeun boga kebon henteu? Susah Kangjeng Nabi. Hiji mangsa Kangjeng Nabi keluar, ternyata si Abu Bakar aya di luar keur papanasan. Torojol di Abi Hurairah nyekelan beuteung. Cek Abi Hurairah teh, ieu kula mah lapar jasa. Sabaraha poe mah? Kula mah geus 2 poe. Kula geus sapoe cenah, sapoe sapenting teu dahar. Kula geus 2 poe cek si Abu Bakar teu dahar. Torojol cek Kangjeng Nabi, aya naon maneh? Ieu Abu Hurairah sapoe geus teu dahar, sapoe sapenting. Ente Abu Bakar geus 2 poe 2 penting, kula geus 3 poe 3 penting. Tuh, Masya Allah, dongeng teh dongeng kos kitu. Ayo urang siap bae dakwah, perang panghareupna, pedang pangseketna. Wah, gimbir atuh hujanana musuh. Kuari mah kiai teh dongeng lain kos kitu, lain, lain. Ente ngajukeun nya. Geus turun jang. Kitu kan buat kan? Geus turun jang. Oh, turun ge saeutik kitu teh. Anu motong sial jasa. Tapi kuari keur nyieun deui. Eh, kamari naon? Kamari mah fotona foto pondok, kuari majelis. Eta eta keneh kan. Oh lah geus we hiji-hiji ke musuh batur los. Dongeng teh kos karitu. Nyaho aing ka beungeut-beungeut nu karitu nyaho jasa. Di Belaraja loba, di Cisoka loba, di Sepatan luang dua brang geus pokona wah, di Cikupa loba. Nu eueuh teh di Pasar Kemis. Henteu eta mah di Pasar Kemis beneran teu tinggaleun. Dek maju kumaha agama puguh kiaina ge ieu di jerona teh sambil menyelam minum air. Beres teh mah dakwah kos kitu mah. Moal, engke silih omongkeun. Kiai nu karitu suuzonna gede jasa. Kiai partai, kiai anu selalu memohon ke pemerintah suuzon gede jasa. Coba ge deuleukeun. Cak lain cak kula, cek Imam Ghazali deuleu ge di Ihya. Eta teh bakal suuzon gede jasa ka kiai-kiai anu kos itu teh ekstrim. Nyana teh ka kiai kos kitu teh pesimis. Nyana teh hate leutik mah mengakui ngan nyana embung ka tembong gorengna. Ngomongkeun kiai anu apik bakal. Lain cak kula, kula mah nyampaikeun doang. Teu percaya? Deuleu ya. Buku hese cara macana, mebes ya. Langsung ngomong-ngomong. Atuh bacaan iya na sepotong-sepotong. Nu ngeunah-ngeunahna doang. Tah, ya tapi tah kos karita ieu. Muhammad cek Gusti Allah balieuran, tinggalkeun deuleu ke situasi jeung kondisina. Nah, ulah ditinggalkeun, justru maneh diutus ku kaula teh cek Gusti Allah jangan beberes. Mantak eta teh nabi teh ngangon makhluk, wali teh ngangon, kiai teh ngangon. Tah ieu ngangon-ngangon bebek, besi aya anu endek ka dieu ka sawah batu. Besi aya anu ka belah dieu ka keca. Bebek teh digiring-giring pangitik lagi kudu dua. Bebekna lempeng nyanana ngaboros. Aduh tinggal bebek bae nyeula goy. Ai aing di dihus-hus aing sia mapal. Cak bebek geus aing deuk mapal bae, mapal berjamaah. Teu bareres, Masya Allah. Kiai da ge mapal atuh deuk kumaha. Deuk kumaha ngaping makhlukna. Pan ieu teh makhluk jang ulah sok ngeridit, buku nyanana kredit. Deuk kumaha coba ieu. Sing hade, sing hade, sing hade nya ulah sok kegemes teuing ye karena duit-duit teh ulah nyanana nyieun proposal. Deuk ngaping kumaha ka makhluk jabo bolokot nyanana. Moal bisa tah mah pangitik tinggal pangitik. Engkena diomek ku bebek, mana pangitik? Mana pangitik? Mana? Ayo aing pangitik ya. Moal beres lantaran nyanana bobolokot. Tuh, tah mah sarua jeung nitahan tahajud nyanana kerek bae. Diintip ku jelema sia nitahan tahajud bae diintip bae. Teh hudang bae. Heh, sia. Ka aing sia nitah tahajud gitu. Sia mah kerek bae. Jatuh mah nitah-nitah. Atuh bener mah bener ngan moal beres. Moal beres kajian hukum. Coba kos kolot nggak ulah-ulah nonton TV. Ya siap nonton TV bae ka anakna. Pugunya anak keur nonton TV kieu. Nonton TV bae bawena. Sakanakna aing teh nyana ieu nu puyeng. Je abah tak kula ieu. Sia kunaon? Dia pan ka kula teh ulah nonton TV aya abah keur naon? Aing mah kolot. Moal beres. Moal beres. Jaker ieu mah ketika jadi kiai teh paapik-apik, pasono-sono, parapih-rapih. Silih doakeun, lain silih dedeskeun, lain silih omongkeun baheula mah sebab naon? Dibengket ku agama Islam ngaranna, di jero Islam dibengket ku tujuan. Tujuanana hiji ngagungkeun Gusti Allah. Silakeun dek di mana bae, di pemerintah tah, di organisasi tah, di partai tah, di tani tah, di dagang teh, hiji tujuanana. Dibengket ku agama, dibengket ku tujuan Allah moal aya nanaon. Asal geus kaluar tina bengketan eta bae moal beres. Agama tinggal agama mengket tapi tujuanana geus lain. Sieun mah tujuanna hayang kedudukan, sieun mah tujuanana hayang dunya. Agama mah agama bae ngan bengketan kaduana nu hese. Mantak hese eta tah. Nah, Muhammad wa zakkir bihi. Elingan ku anjeun ku Al-Qur'an pituturan supaya li alla tubsala nafsum bima kasabat, supaya ulah terjerumus ka neraka ku sebab pagawean-pagawean manehanana. Laisa laha min dunillahi waliyyu wala syafi. Di mana geus terjerumus ka neraka lantaran didakwahan supaya percaya pangeran teh Allah, endahan ka patung. Didakwahan supaya terus ngalaksanakeun perintah Allah, endahan maksiat. Akibatna engke manehanana terjerumus ka neraka, di neraka laisa min dunillahi waliyyu wala syafi. Eueuh nu bakal ngurusan nulungan, eueuh nu bakal nyapaatan, nu bakal ngaropea. Moal aya neraka na neraka nu Allah jang nyadiakeun jelema anu maksiat ka Gusti Allah, nu musyrik ka Gusti Allah. Saha nu deuk nulungan jeung saha nu deuk ngaropea? Moal aya. Ulah datang ka kos kitu cak Gusti Allah. Bere pepeling make Al-Qur'anul Karim, ulah datang ka terjelumus ting jarungkel ka neraka. Tak kaya kiai ngadakwahan manusia teh ai nyanana pinaraka. Nggak kumaha tuh coba ngomong lagi moal bisa ngomong cau dong. Au. Teu jelas, cak masyarakat cau. Au. Teu jelas. Tah mantak ngelempengkeun ka Gusti Allah, dilempengkeun ku parentah-parentah jeung laranganana, di dirina bobolokot ku panyakit-panyakit moal tegas. Agag-agagan ngomong teh sebab ngarasakeun dirina aduh isin ka sorangan. Tuh tapi lamun lempeng nyana pangeran hiji Allah, parentahanana salat, puasa, zakat, haji, laranganana ulah kredit, ulah proposal, ulah koskar itu bangsa haram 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 haram. Nyana tegas daekeun jeung teu daekeun, nurut jeung teu nurut lain urusan kiai, urusan Gusti Allah. Ngan jelas kadengena ngeunah cara para wali-wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Mantap kudu zahiron wa batinan. Tah Muhammad pepeling, pelingan, elingan pituturan ku Al-Qur'anul Karim ulah datang ka ngagejebur ku pagaweanana nyana ku gara-gara teu percaya ka aing. Cek Gusti Allah, kita percaya ka aing, aing sebagai pangeran endahan ka batu ka patung, kita nuturkeun parentah-parentah, ngalaksanakeun parentahan maksiat ieu bakal terjerumus. Luruskeun pituturan supaya ulah kitu. Di mana ke geus teu nurut engke ka neraka, eueuh wali, eueuh sapi, eueuh nu bakal ngarope jeung eueuh bakal nulungan engke kaduhung di akhirat. Ketika nyana kokoseran deuk ditebus, wa in ta'dil kulla adli, andai kata awak-awakan saha bae nu geus ngagejebur ka neraka deuk nebus ku berbagai tebusan-tebusan, kul adlin la yu'khad minha, moal ditarima tebusanana. Ditebus ku dunia katut eusina moal bisa katebus. Eta teh bahasa kos kitu teh teu narima tebusan. Cek Gusti Allah ke jaga di akhirat di mana manehna cilaka ka neraka, aing teu bakal narima tebusan. Sakira-kira ditebus ku dunia jeung eusina ge moal ditarima, moal aya ieu nu nebus deuk saha pabrik eueun ono. Moal ditarima tebusanana dina arti aing teu narima kana tebusan. Titik. Neraka neraka bae. Ulah datang kasing gejebur ka neraka, luruskeun Muhammad, zakir bihi. Hok pepelingan jelema teh ku Al-Qur'anul Karim. Nah, ulaika alladzina ubsilu bima kasabu. Jelema-jelema eta nu teu narurut kana ajakan anjeun Muhammad, titah mangeranan ka aing endahan ka batu ka patung, titah narurut ka parentah aing ngalaksanakeun endahan maksiat, mabok digedekeun, zina, korupsi, maling jeung sajabana. Dengan kata somprana cek ahli tasawuf, nuhankeun harta, nuhankeun jabatan, nuhankeun makhluk. Eta teh bahasa ahli tasawuf. Di mana-mana jelema karesepna lain ka Gusti Allah, berarti ngabogaan pangeran nu ku manehna diresepan, cek ahli tasawuf. Aya jelema resep jasa kana harta, datang ka teh salat-salat acan, dibahasakeunna mangeranan harta. Aya jelema resep jasa kana jabatan, wani meuli sababaraha miliar oge, nu penting aing diuk dukung ku sia, berarti nyana mangeranana kana jabatan. Tah lamun aya jelema resep jasa ka makhluk, ka jelema dibelaan ka jeung kumaha ge ngaranna nyana teh mencintai makhluk, mangeranan ka makhluk. Aya karesep salian Allah ngaranna pangeran, cek ahli tasawuf. Geus kuari dibahasakan menuhankan dunia, menuhankan tahta, menuhankan jabatan, menuhankan makhluk. Tah eta teh bakal kena akibat di akhirat neraka. Jelema-jelema nu teu nurut ka ajakan anjeun Muhammad, teu nurut ka parentah aing, ulaika allazina ubsilu bima kasabu. Jelema-jelema eta nu bakal digejeburkeun ka neraka ku sebab pagawean nyana. Di neraka ke bakal kumaha? Lahum syarabum min hamim. Panas neraka teh dahaga ke bakal dibere cai jang nginum. Padahal mah nyana ge keur gugujubaran ku kucuprakan kekerbekan dina cai. Caina kumaha eta teh, tiis tanya teh atawa panas teh sakumaha? Lahum syarabum min hamim, bakal dibere inuman tina cai anu panas-panasna geus teu kacaritakeun sakumaha panasna, sebab eta panasna teh kadeuleu sanajan di wadah bubuncalan luar biasa ngagolak cek urang. Ge bakal dibere, dipaksa titah nginum cai nu meunang ngagolak, ngagolakeun di neraka, inum ku sia ajur sainting sainting. Kitulah para kafirin, kitulah para musyrikin, kitulah para munafikin, bakal ngagejebur ka neraka, nu narakana ngagolakna luar biasa, titah nginum cai meunang ngagolakeun lagi ribuan tahun. Pokona mah geus bae acak-acakan usus-usus di jero teh, boro-boro nu panas ngapuncal di neraka model kos kitu. Cacak-cacak panas nu aya di urang ge mun diasupkeun langsung atuh acak-acakan komo ieu di neraka. Nah iyalah wa adzabun alim, siksa anu pohara jasa. Kunaon eta? Bima kanu yakfurun. Iyalah ku sebab manehanana kalalupur waktu di dunia. Nah, kakupuran-kakupuran di dunia engke bakal diasupkeun ka neraka. Neraka teh jang jelema-jelema anu kalapir, neraka teh jang jelema-jelema anu musyrik, neraka teh jang jelema-jelema anu munafik, neraka teh jang jelema-jelema anu maksiat. Ari kitu mah di dunia lah teu pernah maksiat aya ridho Allah, neraka teh eueuh seuneuh. Eueuh seuneuh sakumaha nu kamari caritakeun Ki Bahlul. Eta Ki Bahlul teh kuburanana di Baghdad. Ketika kula berangkat ke Baghdad aya kuburan didinya Bahlul. Tah tadina masuk heula di kitab bae Ki Bahlul horenganan aya kuburanna ja ieu Bahlul teh. Bahlul teh sakurun jeung kitu Ki Abu Nawas. Sakurun jeung Ki Abu Nawas teh zaman Raja Harun Ar-Rasyid. Ditanya, jaga teu kapanggih kapanggih Ki Bahlul, Bahlul. Asal aya geus saminggu teu kapanggih jeung tas di mana? Tas di neraka. Tas ulin ka neraka. Hah, sia ngomong cak raja. Tas di mana? Tas ulin di neraka. Dek naon tuh? Ya ngan seuneuh sugan aya bae saeutik. Jang naon? Ya jang ngaroko-ngaroko. Si Bahlul, Bahlul cak raja teh. Pohara teh si budak Bahlul. Jadi Ki Bahlul teh seorang wali, seorang ulama, sarua jeung Abu Nawas. Ulama, wali. Cuman manehanana embung katangen, embung kanyahoan kawalian jeung kaulamaanana. Sebab Raja Harun Ar-Rasyid memeh nyana jadi wali, yakni keur raja nyana teh diktator. Kumaha aing bae cek Raja Harun Ar-Rasyid. Mantak embung teu make Al-Qur'an sepenuhna. Mantak Ki Bahlul ya wali ulama, cuman nyana teh wawalah wah weuleuh weuan disebut Bahlul. Bahlul sia. Jadi nyana mah embung kanyahoan kiai, embung kanyahoan kiai. Kuari mah nu lain kiai hayang kanyahoan kiai. Artis kikiaianan. Coba ya, musisi kikiaianan. Coba nu kumaha pelawak hayang di kiai-kiai. Nu kiai asli mah embung murikak bulu disebut kiai teh sebab kiai teh ki yahi yahi nusok ya Allah ya ilahi ya Allah ya ilahi. Ieu mah lain mah ya kredit ya proposal ya kredit ya proposal. Moal beres kieu kitu mah tah mah. Tah nu kiai asli embung di kiai-kiai, nu lain kiai hayang di kiai-kiai. Tah ieu mah dokter Andes doang teh disebut marah. MC kurang tuh. DRS mahal itu. Oh iya maaf ya. Guys, Dokter Andes Kiai Haji Arif yang saya hormat. Ujungnya S1. Apa itu S1? Kita kecap benteng. Siungin teh. Aduh, Masya Allah, Masya Allah. Ya Allah. Bahlul. Kumaha sia tas mana? Tas neraka. Nu bener. Heeh. Tas naon tuh? Nengen seuneu. Manji. Eueuh. Kumaha sia tas bareng kieu? Ulah barang datang ka penjaga neraka aya malaikat di dinya. Ulah menta. Malaikat? Ulah. Ieu neraka? Mohon. Bisa kula neuleuh coba pangbukakeun. Ai kitu rek naon? Coba rek neangan seuneu saeutik we. Yang naon cek malaikat? Lah perlu. Cek malaikat teh atuh moal aya ente sangaran. Ana Bahlul. Lul cek malaikat. Eueuh tanda-tanda seuneu ente mah. Ih ente coba hayang neuleuh. Dibukakeun ku malaikat zamaniyah teh. Prek. Tah silakan ieu neraka. Asup kana ka neraka. Jeuh. Pan cenah cak Muhammad, cak Kangjeng Nabi neraka teh seuneu, ja ieu satungtung deuleu eueuh seuneu naon eueuh naon. Ka kidul eueuh seuneu, ka kaler eueuh seuneu, ka wetan eueuh seuneu, ka kulon bohong berarti. Eueuh seuneu. Pan cenah neraka teh seuneu kan eueuh. Kaluar deui nya malaikat. Kok enggak ada api? Kemana ini apinya? Katanya neraka itu api kok gak ada. Kemana itu nerakanya? Oh, Bahlul. Neraka itu tidak ada api, cuman tempat api. Tempat api. Iya. Apinya di mana? Apinya mah nanti orang Cikupa yang main gapleh, nah dia bawa balak genep nanti ke sini. Itu bawa api sendiri dia. Oh, begitu. Iya. Yang orang sono no, orang Pasir Gadung yang suka main ayam di kawasan. Nah, itu dia mati nggak tobat. Nah, itulah ngaduin ayamnya dibawa ke neraka, dia bawa sendiri. Yang mabok, nah itu nanti bawa api ke sini. Yang zina bawa api nanti dia ke sini. Yang korupsi bawa api dia ke sini. Tah, eta horenganan seuneu mah bawa urang ti dieu dibawa ka ditu. Cek malaikat atuh aing neraka mah nu mantak pantes dina Al-Qur'an. Fattaqun nar allati waquduhan nas wal hijar. Sing sieun maneh ka neraka nu panghurungna teh manusia. Ieu lah manusia-manusia nu kadarituna pinuh ku dosa. Asupkeun ka neraka nu mantak sanajan ngarendeng da duaan. Nu ieu mah ngan mabok doang, nu ieu mah nya mabok na zina nya maling. Ngarendeng duaan atuh beda seuneu panasna. Si mah pohara jasa atuh si mah bawaanna sakitu sakitu bae. Tuh kos kitu cek Ki Bahlul teh jauh sono horeng di neraka mah. Mantak ke Kangjeng Nabi operasi ka neraka, sahabat operasi, ulama-ulama operasional terus ka neraka. Teu panas sebab teu mawa seuneu ti dieuna ka ditu. Bawa urang seuneuna geus mun hayang panas ge di neraka bawa saloba-lobana. Kitu bae ulah hese-hese. Sanajan ngarendeng di ditu tah, nu ieu mah teu boga piseuneueun, nu ieu mah pinuh, atuh engke nu ieu mah sanajan ngarendeng, nu ieu mah parah, nu ieu mah henteu. Nu ieu mah aman-aman bae. Tah nu mantak dipersilahkeun ka dieu teh kitu tuan raja jauh sono horeng di neraka jahanam. Raja Harun Ar-Rasyid kieu, nu bener sia lul. Bener cenah. Kira-kira aing mau seuneu teu? Ya asana mah pinuh lu raja. Waduh, sia Bahlul kos bisaan bae, karasa ku aing sia kira. Sing trek-trek awak aing. Ye. Engke bakalna kumaha teu kumaha tah mah terserah tuan raja kira-kira bakal hayang ka beuleumna rada rosa teruskeun. Kira-kira hayang aman di dituna atuh tah mah eureun jadi rajana. Eta mah terserah tuan raja ngan kula geus ngalalakon ka neraka kos kitu. Duh, cek Bahlul cek tuan raja teh. Yang dikeureun bae atuh nya jadi rajana. Ya terserah tuan raja. Tambah kahiji eta geus bere encan. Masih kene kieu kene bae Raja Harun Ar-Rasyid. Mikiran bae nyana. Tuh ngeunaheun nya lamun jadi wali. Ngeunaheun jadi ulama mah di akhirat mah sana araraman tina neraka. Nyana guling gasahan tah bareng tas ngobrol jeung Ki Bahlul teh. Bulak-balik teu bisa hee. Hudang nyana salat kayak ngedeng deui. Nikmat meureun mun jadi wali mah engke di akhirat. Teu mamawa seuneu cakumaha nu ditakeun ku si Bahlul. Kieu sapoe dua poe saminggu nyana keur tenang-tenang kieu bae nyana teh di luhur singgasana raja kerajaan. Aya di luhur keur macul. Joget. Joget. Cek tuan raja teh saha eta? Kula. Saha sia? Abu Nawas. Keluar aja. Eta naon nanti eta macul di dinya deg belak cau. Manya melak cau di luhur cek teh. Eh geus pokona mah sugan jadi be cek cenah. Manya melak cau di luhur atuh moal jadi kajeun kumaha ge kuduna ge di taneuh melak cau mah. Ulah di luhur sungsunan aing. Manya melak cau di luhur sungsunan moal jadi sia. Sarua yang jadi wali di luhur kasur mah moal jadi tage. Aja hoa. Aduh, aduh kanasehatan kedua kali Raja Harun Ar-Rasyid sial-sial teuing gitu. Je, bener oge tah Abu Nawas. Kok nyaho aing hayang jadi wali? Gas atuh turun sia. Geus, saya geus kaharti mah gua lagi deuk turun. Turun. Tadi tuh mampir heula teu. Haram kalau mah kudu ka istana mung mah tempat Ki Golkar tempat di dieu. Ini Abu Nawas ka ieu. Tinggal raja bae. Dua penasehat hiji Bahlul dua Abu Nawas. Ceknya nih jangan aredan kabeh eta. Panggil. Bahlul titah ka dieu Bahlul coba. Tudaekeun. Kunaon cenah teu daekeunana? Wallahu alam cek nu diutus. Coba titah ka dieu Bahlul, tah si Bahlul titah ka dieu jeung Abu Nawas. Aing hayang hayang nanya anu sabenerna coba kumaha ieu aing nyeri hate aing ieu. Hiji bakal mamaoseun ya aing cak si Bahlul tah mah. Kadua melak cau di luhur sungsuna moal jadi, hayang jadi wali di luhur kasur moal jadi cek. Coba aing rek ngobrol anu sabenerna coba cak ka dieu. Dikatakan itu. Kiai Bahlul, ulah kiai aing mah lain kiai, nu edan aing mah. Nu edan Bahlul tah kitu sia. Kita kali itu ku tuan raja. Rek naon? Saya rek nanya. Lamun rek nanya lain aing nu titah ka ditu raja nu ka dieu. Eh, maknya aya gentong nyamperkeun gayung, gayung nu kudu nyamperkeun gentong. Wih, nu edan jadi gatu aing mau ngomong ku mah edan cimanan. Sampaikan tinu edan ka ditu. Datang ke Abu Nawas. Tuan Abu Nawas. Ulah make tuan. Kiai Abu lain kiai aing mah. Satu nu gelo. Sarua jeung nu tadi. Itu edan ieu gelo. Ieu mah dengan hormat tu tuan raja titah ka ditu cenah. Aya naon? Cenah nyana geus teu bisa hees rek nanya masalah. Bejakeun ka tuan raja moal aya wali, moal aya kiai nu daekeun mapatahan di istana. Eta mah pinuh ku paharaman. Lamun endek datang ka dieu eueuh ti dituna gentong nyamperkeun gayung. Cih, sarua jeung tadi teh mah cenah. Bebeja ka tuan raja sakumaha tadi laporanana. Siapa teh tah? Apa ku aing cenah dibui bae kitu? Coba bui eta Abu Nawas bui. Beres tah budak. Dibui Abu Nawas diasupkeun dilayat ku raja. Abu Nawas pulang. Ieu tah gara-gara sogol sia ka aing ku aing dibui. Jang ngeunahanan dibuyan cak ngeunah. Nikmat dain dibuyan mah kula teh kudu usaha barang di dieu mah jadi bere dahar nikmat jasa. Gua mah minta rada kebelan bae dibuina cak ngeunah teh. Sial-sial teh cak tuan raja. Sugan teh nyeri dibui horeng ngeunaheun. Aing mah kieu bae nu mantak dibui ge lain sabui-buina. Aing mah nanya bae emang kumaha itu syaratna jadi wali. Syarat jadi wali mah heueuh naon? Hiji ulah sok hees di luhur kasur. Nomor kadua ulah sok hayang di raja-raja. Nomor katilu ulah sok make kendaraan bagus. Nomor kaopat ulah sok hayang boga nanaon. Sakitu doang syaratna eueuh nanaon. Lain eueuh nanaon berat. Kos kitu syarat jadi wali mah. Nu bener bae nu bener simpulna kumaha? Oh, kakarak ngaluarkeun dalil. Abu Nawas di jero penjara teh ngaluarkeun dalil nafsu. Begitu la tujalisin nafsa cek Abu Nawas. Ulah sok rerejengan jeung nafsu. Lantaran nafsu teh adalah ada musuh kendaraan setan. Lamun anjeun ieu digiring-giring ku nafsu jeung setan datang ka paeh moal jadi wali. Sebab wali mah teu boga rasa diri mulia, teu boga rasa diri agung, teu boga rasa diri aya. Geus panghina-hina na. Pang lemah-lemahna, pang rudin-rudina di dunia, tak mun geus ngarasa teu berarti boga awak kakarak diangkat jadi wali. Kula nek guguru atuh ka anjeun. Atuh eueuh masalah dek guguru mah. Ngan kudu kaluar ti istana. Dek siap kula dek kaluar ti istana. Ulah siap-siap kudu bebeneran. Bener. Karak kaluar istana dibikeun, kerajaan dibikeun. Kaluar Raja Harun Ar-Rasyid ngan baju hiji, celana hiji, serba hiji, teu meunang make kendaraan, lempang cumplang campling guruna Abu Nawas. Kakara dit naon kitu dididik ku Abu Nawas, sanggeusna dididik terus teu meunang boga rasa agung jeung mulya, satungtung boga rasa agung jeung mulya eta teh nyaruaan jeung pangeran. Nu agung jeung nu mulya mah pangeran. Urang mah kudu ngahamba nu sabener-bener na jadi hamba, ulah boga rasa nanaon. Kakarak di dinya saeutik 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 saeutik. Geus teu boga rasa nanaon, kasimpulan mah selama 5 tahun Raja Harun Ar-Rasyid ngampleung kakarak. Ku jelema kuari mah di kota teh di ome teu nyahoeun eta raja, huluna di kitu-kitu. Geusina kadang-kadang ulin jeung budak kakarak di dinya manggih kanikmatan ibadah Raja Harun Ar-Rasyid. Baheula aing di raja-raja di dunia, di akhirat mah bakalna disiksa. Kuari aing dihina-hina di dunia, di akhirat aing bakal jadi raja. Tuh kakaraknya nak bebeja deui ka Abu Nawas. Geus nyahoeun Abu Nawas ge. Makom demi makom geus dilaksanakeun. Cak Abu Nawas, wahai Raja Harun Ar-Rasyid, kuari kudu jadi raja deui. Ih nanaonan raja deui, pimpin umat. Lamun umat tadi pimpin, ieu bahaya. Anjeun mah boga wewenang, anjeun mah boga wilayah, anjeun mah keturunan anak keturunan ti dituna keturunan ti sahabat. Nah, pimpin dititah mimpin deui lantaran kuari mah yeuh geus moal hayang dunia. Tita jadi raja deui, dipaksa kudu raja-raja, jadi raja deui jadi Harun Rasyid ngan geus jadi wali. Geus kuari mah rajana geus bener-bener dakwah, ngalempeng-lempeng ngalempeng-lempeng umat, ngarapih-rapih umat supaya umat ulah sasar, diajak ke jalan tauhid, diajak ke Gusti Allah. Baheula mah aing jadi raja hayang untung ti umat, kuari mah supaya umat hayang untung ti aing. Beuh, cek Raja Harun Rasyid lamun aing lamun sia nyararaho naon nu aya di aing hate aing teh eueuh nanaon iwal ti hayang ngalempeng-lempeng sia ngalurus-lurus anjeun pahae para kaum wae para umat deuk diajak ka Gusti Allah. Geus kuari mah ulah boga pikiran nanaon aing mimpin anjeun semata-mata deuk diajak ka Gusti Allah. Tamun geus kos kitu los jadi raja. Mun masih kena jadi raja mboh ejo kana dunia boro-boro jadi raja nasional, jadi lurah teh moal berak moal becus moal bener moal bener. SPPT aya 2 geus kumaha atuh ka dituna tuh sertifikat aya 3 atuh diganda-gandakeun kumaha boro-boro jadi lurah jadi arat dia moal beres. Moal beres. Masya Allah tah kos kitu dididik. Jadi kudu aya pendidik dek jadi wali teh atuh boro-boro jadi wali dek hayang bisa maca kitab ge kudu boga guru, hayang maca Quran ge kudu boga guru, hayang bisa maca ieu bae ge. Ah, ini Budi, ini Budi, Budi ini eta kudu boga guru. Masya Allah. Tapi aya murid ngaleuwihan ti guru kadang-kadang aya. Hasan Basri boga murid ngaranna Al Habib, Habib Ajam. Dididik ku nyana cumplang campling sarua kabeh ge jadi wali mah kos kitu. Beres kawalianana geus kanyahoan, kuari muka pondok pesantren biasa. Geus di mana-mana jadi kiai dakwahna lurus. Geus aya dina makom wali mah geus teu hayang kauntungan dunia hiji bae ngalempeng-lempeng ngajak manusia. Eta teh tadi teh tah naon kitu ngaranna ngangon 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 wali teh. Didatangan ku Ki Hasan Basri, guru. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Cek muridna kadatangan ku mama bunga gunung sekitar ieu Baghdad ya, Baghdad. Hasan Basri ti Baghdad, Basrah. Gunung sekitar ieu laluhur tapi hate kuring leuwih bunga leuwih luhur kadatangan ku mama. Alhamdulillah. Didele ku mata zahir, didele ku mata batin ku Ki Hasan Basri berapih. Geus bener-bener lillah segala rupa namagahan ngajina lillah, berjamaah na lillah, kadatangan tamu na terus belilah diperhatikeun ku Ki Hasan Basri. Bagus. Datang ke pangkat kawalian anu optimal sempurna. Datanglah ke waktu dahar, dahar sore. Itu dahar roti aya segala aya macam-macam aya. Pas dek dahar aya tukang menta-menta. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Dilele wah Habib murid. Hampura guru. Kuna? Keke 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 keke. Dicokotan tah naon-naon nu aya. Roti nu aya di dinya tilu geledek dimikeun ka tukang menta-menta. Aya lauk, daging ayam segala rupa dimikeun, aya sangu dimikeun. Sedangkan Ki Hasan Basri teh duaan deui mawa batur, jadi tiluan di dinya. Pas rotina tilu dimikeun kabeh. Cara ricing di hareupeun meja kosong. Cak babaturan teh cenah wali yang murid mama kayak gitu. Mun nya ge wali atuh meureunanan kudu ngahormat ka urang. Bener ge aya baraman atuh lah dibikin kabeh. Oh, ieu mah mani lesang kieu. Ieu mah tinggal ngelapan bae. Jadi Hasan Basri nama cicing bae. Cak babaturan nu saurang, cak saurang deui. Kiai, ieu tadi urang geus gahayal dahar. Ti isuk geus dahar. Pas dek dahar kunan dibikeunan kabeh. Tah ieu teh wajar henteu mun disebut wali nya. Pancen cak kiai tadi di imah yuk urang zarah ka murid kula nu geus jadi wali. Kula mah atuh percaya bae mun nya ge nyana wali minimal dipotong-potongkeun. Urang sapotong nyana sapotong, ieu mah beak kabeh. Ya wali kos kieu cek dia teh. Itu dihormat urang nu geus puguh, dihormatna jadi henteu dihormat. Hasan Basri kieu. Aing ge can kaharti cek. Hasan Basri teh wali gede. Aing ge can kaharti cek kieu. Tapi ku aing dideuleu nyana teh wali. Geus pokona mah teu misleuk bae teh murid aing teh geus diangkat jadi wali cek. Tapi emang ge ieu kos kieu mah nyaho cek. Seperti kaharti. Keur gumreng bae. Ai eta mah fakir miskin teh eta di luar assalamualaikum assalamualaikum aya tiluan dibere kabeh atuh seserian. Wah hehe beuseue beuh tuh cak baturna. Anu disuguhan urang nu dahar nyana. Pan ieu kos kieu ngaranna waduh teu beres cek teh. Nu dua mah ngomong mah tapi Ki Hasan Basri mah ngan saukur kieu aing can kaharti. Tetep aing can kaharti. Jol beta Ki Habib teh datang di hareup. Emang teu dalahar cek. Cak cenah teh deket dahar naon. Kayu di dahar. Ngan teu ngaromong. Di hatena masing-masing, di hatena masing-masing. Ye. Ke sakedeung deui urang dahar nikmat luar biasa. Kakarak ge ngomong kos kitu tarajo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam cek Ki Habib teh. Waduh, ya alhamdulillah kula kamari ieu boga panyakit teh cager cek manehna ta ieu kula mah terima kasih jasa yeuh mawa roti mawa sangu jeung duit-duitna. Cek Ki Hasan Basri tuh eta meureun. Ieu dibuka ku Ki Habib teh. Sedangkan nu tadi teh eta nu tadi teh keur diberean teh aya keneh nya saroti hiji deui dibikeun tadina opat nu tilu dibikeun nu hiji henteu. Sebab nyana pan tiluan pribumi saurang nu dibikeun nu tilu nu pribumi mah henteu. Hiji pancak anu saurang teh eta ngan hiji doang mun kurang di dahar ku tiluan kurang. Jadi geus lah urang daripada urang kurang dahar mending teu dahar kabehan. Kan gitu. Begitu datang ta eta teh tabu diumbrakeun di meja. Cek musa urang deh. Tadi mah bikin kabeh eta rotinya. Ieu loba jasa pan moal kadahar ieu tah. Tuh cek Ki Hasan Basri kaluhuran murid aing. Berarti nyana geus nyaho. Ieu nu mantak dibikeun kabeh bakal aya gantina leuwih bagus. Tah eta teh murid leuwih luhur tibatan guru. Guru nama jadi walina tahap dangan seukur sakieu, murid nama geus pohara. Geus nyaho nyana nu mantak dibikeun kabeh teh lain moal digantian di jalan beureun geus kaambeu. Geus kaambeu. Wah, ieu menu geus aya di jalan ieu menu ieu. Eta mantak kieu Hasan Basri beres dahar nyana terus bebeja ka muridna. Be ieu mama di mama-mama ku anjeun, di guruan ku anjeun, tapi mama ayeuna deuk nanya ka anjeun. Ieu mah nu mantak kaju ngaluhuran ti mama datang ka nyaho di jalan ieu geus kaambeu ku anjeun teh ieu rahasiana naon. Sakali ditanya dua kali teu rek ngajawab, demi Allah make wallah, wali mun geus make wallah geus bae teu daya teu upaya. Kulantaran mama make sumpah kula bisa ngaluhuran mama, kula mah ieu eueuh sama sekali cinta dunia. Jadi kula mah sama sekali jang dahar ge geus teu hayang-hayang acan. Ai mama mah memang geus cinta henteu cinta kana dunia, ngan kadang-kadang mikiran jang dahar keluarga aya mama mah kos kitu saeutik, kula mah geus teu saeutik-etik acan. Geus eueuh be pokona mah dinolkeun urusan dahar mah eueuh sabakatul hibar-hibar acan ti dijana. Jadi kuari kula ngaluhuran mama. Tah jadi dunia ngahalangan kana pangkat urang. Satungtung urang ngejar dunia, satungtung urang cinta dunia, kajen teuing elmuna saadag-adag moal diangkat di hiji makom, di hiji hal diangkat jadi wali moal. Jelema diangkat jadi wali teh geus teu resep kana dunia. Satungtung resep kana dunia, nah ieu moal diangkat jadi wali. Ieu keur ka belah dieuna. Makin cinta kana dunia, makin jauh jeung Gusti Allah. Cinta jasa kana dunia, jauh jasa jeung Gusti Allah. Datang ke resep jasa, teu nyaho nu halal nu haram. Ya, ieu bagus jauh lagi, jauh lah deui. Datang ka ku gara-gara cinta dunia, pangeranana ge nu asli Allah nu nyiptakeun langit bumi katut geusina nu ngahirupan nyana. Anu nyehatkeun nyana endahan teu disembah, nyembah ka patung, nyembah ka batu. Naudzubillah min dzalik. Iyalah lahum syarabum min hamimin wa adzabun alim bima kanu yakfurun. Ku sebab kufur di alam dunia. Nah, siksa engke jadi. Mantak urang mah kuari alhamdulillahirabbil alamin. Urang mah iman ka Gusti Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tinggal urang ngalaksanakeun perintahanana hayuh, urang lalaunan mantepkeun jauhan larangan-laranganana. Nu sok daek ngaji mah rada deres, tapi nu jauh ti pengajian. Usum Natalan milu kuari Natalan, usum tahun baruan milu tahun baruan. Lamun ngan sakadar nu Natalan jeung tahun baruan doang, Kristen doang moal macet jalan. Nu ngamacetkeun jalan, nu ngamacetkeun jalan anak-anak Ki Haji, termasuk Ki Haji. Teh nyana ge milu tahun baruan, milu kitu Natalan, Masya Allah. Padahal mun urang nyaritakeun Natalan, eta teh ngan sakadar itu penyelewengan, penyelewengan tabang deuk ngagejeburkeun, ngagejebruskeun urang. Eueuh ti ditu Natal, Natal di mana tama ayana ti zaman paus tama. Eueuh perintah ti Kangjeng Nabi Isa na teu aya Natalan. Natalan teh mengenang kelahiran Isa teu dititah. Jeung teu aya tama ti dituna Natalan kudu dikitu-kitu. Andai kata endek mengenang kelahiran Isa Al-Masih henteu kudu make rumbe-rumbe, teu kudu. Jeung Natalanana teh moal jauh ti Islam, pasti ngagungkeun ka Kangjeng Nabi Isa, pasti tahlilan, pasti maca-maca Taurat atau Injil nu asli. Kan geus eueuh Injil nu asli nu kuari mah. Eta mah geus tahrif kabeh oge. Urang kuari katipu nyana Natalan milu rame, nyana tahun baruan urang milu, macet Jakarta macet, Puncak macet, Cianjur macet, Sukabumi macet. Ieu pan lamun Kristen doang mah moal macet. Berarti budayanya na ieu geus merambah ka urang. Naudzubillah min dzalik wa min dzalik. Nah ieu lah kudu dipikirkeun ku urang. Nu geus bebeja ka kula kuari, nu geus bebeja ka kula ieu Anu leungit pamajikanana nu geus 3 poe, nu leungit anakna nu saminggu, anu geus leungit pamajikanana ieu mah nu leungit anak mah geus loba jasa tamat, nu leungit pamajikanana ieu sekitar urang. Sekitar Balaraja, sekitar Cigaraksa, Cikupa, Pasar Kemis, kecamatan-kecamatan Tangerang Barat lah ieu nu geus laleungit pamajikanana. Beneran lain lalagaan. Ndek ka mana ieu teh pasti untuk tahun baruan. Geus dibokingnya da meureun ku Korea ku bule. Ya Allah, gue lagi milu prihatin. Ditanya ku salakina, aya nu boga anak sabaraha, nu boga anak dua, anu boga anak tilu, aya nu geus boga anak, aya nu geus lila cenah berumah tangga ngan teu boga-boga anak. Laleungit coba ieu. Ke geura ge, beres tahun baru maruncul deui. Periksa coba papalangkakan anak urang. Coba ngagedean tah teu coba ieu. Masya Allah. Baheula mah urang ngadenge tahun baru, ngadenge Natalan teh di kota kuari maka urang. Ieu kakara kos kikieu anu kieu. Tahun berikutna, tahun berikutna, tahun berikutna. Sesuai jeung Kangjeng Nabi, ma min zamani illa ba'da syarrun. Beki goreng, beki goreng, beki goreng, beki cilaka. Urang mah kuari geus karolot masih keneh bisa menikmati ayat-ayat. Wallahu alam kahareupna zaman anak jeung incu urang, Masya Allah. Geus hararese lain lalagaan ieu mah. Zaman urang baheula keur leutik TV ngan saukur make aki. Eueuh aki geus hese teu bisa nonton TV. Ka belah dieuna geus make eta naon gara colokan. Kuari mah TV dibawa. Geus make 3G, geus make BlackBerry. Kuari geus aya sistem anyar deui. Wah, geus sagala rupa canggih kuari mah. Geus kadugalan-kadugalan, kagorengan-kagorengan dibawa terus setiap saat, ka kamar mandi, di jalan, di mobil dan lain sebagainya. Mopo ka Gusti Allah. Ieu keur carita zaman urang aya keneh urang, isuk pageto anak jeung incu urang, mun eueuh kiai nu teger engke deuk kumaha. Kiai geus balalangkrut kabeh kos kitu kabeh. Ku Gusti Allah geus dinonaktifkan Gusti Allah. Jasa sarua kiai jeung lain kiai, batur ngeridit nyana leuwih hebat ngeriditna, batur nyen proposalna hiji nyana mah 5. Berarti cinta dunia na luar biasa nu deuk ngelempeng-lempeng jeung nasehatan anak incu urang coba naudzubillah min zalik wa min zalik. Sementara eta budaya-budaya Kristen, budaya-budaya Yahudi geus merajalela luar biasa. Isuk pageto pembangunan-pembangunan di dieu perumahan luar biasa. Nu geus bae ku urang deuleu Sumarekon, deuleu BSD, deuleu perumahan-perumahan gitu. Ha, geus teu menyatu jeung agama. Api lain imah ieu jeung imah ieu teu wau. Hirup geus masing-masing. Al-Quran ngan sakada jadi koleksi di luhur lamari doang, dibaca teu pernah. Komo dilaksanakeun mah. Nya kumaha sekeliling urang ya perumahan-perumahan perumahan lain ulah mun urang ningali motivasina sangat bagus tapi kandas agama. Pemerintah geus teu bisa dipercaya ku urang, teu bisa dipercaya di bidang agama na deuk mana aja pemerintah ge ancul-anculan kos gitu atuh. Pemerintah geus acak-acakan, MUI geus acak-acakan. Kuari geus kanyahoan aya sababaraha perusahaan anu make barang haram, MUI make label halal haram halal haram halal kene. Geus sabaraha coba, tapi kok teu dilaksanakeun. Di samping eta deui aya nu lain perusahaan-perusahaan gede, perusahaan-perusahaan semacam perusahaan baso, semacam perusahaan-perusahaan nu kos kara itu, ieu teh aya campuran-campuran barang haram. Ketika didatangan mah kadinya nyana nyaritakeun halal padahal make barang-barang anu haram. Ieu teh geus lain lalagaan di urang. Ndek kumaha ge kahareupna ieu? Ieu geus carita teori iwati urang mun tayang ka Gusti Allah. Gusti, mudah-mudahan anak incu urang disalametkeun ku Gusti. Dibere engke nu mawa petunjukna kiai anu lurus, kiai nu bener-bener nu ningalina Allah Subhanahu wa taala tanpa aya embel-embel nafsu jeung dunia. Amin ya robbal alamin. Gusti mah maha kawasa. Tapi lamun urang ningali sejarah, sejarah Kangjeng Nabi istimewa, zaman sahabat sangat istimewa, istimewa, zaman tabiin istimewa, setelah tabiin geus mulai rapuh. Ya, 500 tahun Hijriah bangkit deui zaman Raden Patah. Tidinya teu kebel kurang ti saabad. Ti harita can pernah bangkit deui datang ka kuari. 1400 can bangkit deui. Kakarak endek kamari lamun nyaho sejarah kamari tinggal salengkaheun deui. Ketika Saddam Hussein jeung Osama bin Laden berjuang tinggal salengkaheun deui, runtuh Kristen jeung Yahudi. Tetapi Allah encan menghendaki bunuh Saddam, bunuh itu Osama bin Laden, kuari bangkit deui. Encan kamari teh lamun nu sangat mengamati perjalanan Osama bin Laden jeung Saddam Hussein, dua manusia eta ngejungkel Kristen, ngejungkel Yahudi. Di urang teh kurang lantaran informasi nanti ditu teh dikaburkan, dikaburkan, dikaburkan. Teu meunang urang mencintai itu, teu meunang urang teh terus mengikuti, teu meunang lantaran urang bertekuk lutut ke Amerika. Nah, kuari geus gaduh putra di antarana ialah Qabil sareng Habil. Kangjeng Nabi Adam seluruh gaduh putrana adalah tis'atun wa salasuna, 39. Boga anakna 39 Kangjeng Nabi Adam. Dunia sakieu legana dieusian ku 39. Sedangkan oh ablag-ablagan sepi meureun dunia eta. Kakarak Kangjeng Nabi Adam, Siti Hawa haju anak ngan ari Qabil mah, Qabil eta cak sariwayat mah lahirna di sorga, ari Habil mah lahirna di dunia, di dia di bumi. Cak sariwayat Qabil mah, Qabil eta kelahiran sorganya nama tah Qabil, ari Habil mah kelahiran bumi. Supaya rada cepet Gusti Allah teh ngalobakeun makhluk, maka ngalahirna ieu Siti Hawa sakali lahir sajodo sajodo dua-dua, lalaki awewe, lalaki awewe, lalaki awewe, kitu bae tah sajodo sajodo. Tah kabeneran, kabeneran Qabil mah ngajodokna ieu jeung hiji awewe nu ngaran Iqlima, geulis. Ai Habil sajodokna jeung Labuda, rada kurang geulis, modal berbes lah gitu, rada kurang geulis. Sedangkan instruksi ti Gusti Allah kawin teh silang. Disilang kawina, lamun tadi Qabil ngadulurna ieu adalah jeung Iklima, tah si Iklima na kudu kawina jeung Habil. Habil anu tadi kaluarna ngajodokna teh jeung Labuda, tah Labuda kawina teh jeung Qabil. Jadi disilang-silang. Anu pertama lalaki awewe, nu kadua lalaki awewe. Tah lalaki nu kadua kawin ka awewe nu pertama, lalaki nu pertama kawin ka awewe nu kadua, kitu bae tah silang, ulah dikawin ku nu babarengan jeung ngalahirna harita. Jadi teu meunang bareng jeung kembaranana. Eta lah hukum di zaman Kangjeng Nabi Adam alaihis kawin dipersilakan, geus aya instruksi kawin, cuman instruksi hukumna kudu disilang, teu meunang jeung kembaranana. Eta hukum mulai tadi dijatah. Lantaran begitu diinstruksikan kawin umur kakarak 20 tahunan kabeh ge. Instruksi ti Gusti Allah kawin seperti eta, cak Ki Qabil kakakna ngeunah bae sia Habil dikawinkeun ka kembaran aing geulis tah mapan aing nasib aing. Kawin ka kembaran sia ieu. Dideuleu atuh kulit. Ya berebes lah. Cak urang berebes emang ulu geulis gitu berebes. Tah eta kos kitu tah. Jadi kurang naon gitu, amperna kurang naik Qabil. Jol we iblis datang ka jero hatena mulai ta iblis. Iblis ge pan diusir di sorga leuwih ti heula pan iblis. Wah ini cak iblis makanan gua. Asup ka jero hatena, Bil. Siapa pan kelahiran sorga sarua jeung aing. Mulia urang atuh. Habil onam kelahiran bumi India. Urang mah lain deui mulia tuh. Nu mulia ulah sok kawin ka nu jore. Penghinaan engke nu timbul. Tetep mulia mah kudu kanu geulis bae. Mun kawin kanu joreng mana teh engke jelema jeung ke kadituna anak incu. Oh, Kobil mah kawina kanu jore. Tah eta kan isin tabil. Cak jurig teh, cak jurig. Ye pugu cak jalan teh atuh. Pugu embung ieu ge. Eta mah abah ngomong cenah hukum-hukum ti Allah eta bohong sebenarnya mah. Eta bohong eta eueuh ti dituna eta mah kabisa abah bae abah teh deudeuheun ka Ki Habil ka adi sia nu mentak dikawinkeun kudu ka kembaran sia nu geulis ai sia nu kakakna nu kelahiran di ditu kudu kawin ka adina Habil. Eta teh lain ti Gusti Allah kajian kukumaha ge bibisaanan bapa sia Adam ngaranna instruksi ka ditu. Demo apa ka ditu? Kamari kan demo ka Jakarta. Demo. Pugu ieu ge cak Kabil, cak Kobil teh. Aing tetep bae embung kajian kukumaha ge. Embung bae. Beja ka abah, beja ka abahna. Bah. Naon Kobil? Ubah abah bae. Ieu nu bener ieu utar atur nikah ieu. Aya kitu. Instruksi-instruksi tu Gusti Allah asal teu adil ieu kos kieu ieu. Manya ai kula dikawinkeun ka nu kurang geulis, ari Habil dikawinkeun ka nu geulis. Tah ieu teh teu akur kos kieu teh lain ti Gusti Allah kajian kukumaha ge. Kadengen ku Habil. Cek Habil teh Kobil ulah kitu aing mah ja andek kata aing titah kawin ka nu jore aing mah daek bae. Namun bener-bener i instruksi ti Gusti Allah aing mah geus kumaha Allah bae lantaran dia moal kebel hirup di dunia. Engke ge urang bakal baliknya ka Allah. Darah sia. Ngomong sangeunahna bae. Geus kumaha aing we ieu mah bohong ieu lain ti Allah ieu kajian kukumaha ge. Lain ti Allah ieu mah kajian ti abah ieu mah. Memang abah bangka warah ya. Mulai tah eta lamun sok nyarekan abah teh eta mimitina tah tidinya. Tidinya tah. Di Cikubaya duaan tah nu sok nyarekan abah tah. Iya iya. Masya Allah. Mulai tidinya cak Kangjeng Nabi Adam ita amarallahu Allah marentah ayu zawija Qabila labuda ukhtabil wa zawija Habil Iqlima. Ta eta teh instruksi ti Gusti Allah cak Kangjeng Nabi Adam. Anjeun Qabil kudu kawin ka labuda dulur Habil, Habil kudu kawin ka dulur itu Qabil ngaran Iqlima. Instruksi Allah teh bisa cak Qabil kajian kukumaha kula mah embung embung kajian kukumaha tetep kula mah sakali embung embung sebab ieu kula mah teu percaya bahwa ieu teh hukum ti Gusti Allah teu teu percaya. Mulai kakarak aya sakituan ge hukum Allah geus ditentang. Cek urang mah tuh kakarak tarurun ti sorga pan mah tah. Saeutikan keneh jelema teh teh atuh mantak naon narurut ka Kangjeng Nabi Adam henteu tah geus mulai henteu nurut. Ya Allah. Terus bae iblis teh daekeun leupas ti Qabil. Qabil ieu mah kajian kukumaha kudu diselesaikan masalah ieu. Selesaikan ieu mah lamun terus-terusan kieu pan isin ka kadituna ieu isin urang. Engke banyak Qabil kawin jeung nu jore, aya Habil kawin jeung nu geus tah eta ieu isin isin gengsi ieu gengsi. Urang mah panturunan sorga. Oh, moal aing cek moal kajian gua tetep bae teu hayang aing mah. Aju geus kieu kumaha? Kajian kukumaha ge urang pokona pasini bae heula. Tah tidinya Qabil mikir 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 pasini unggal poe sakumaha ucing jeung anjing. Asal kapanggih wong, asal kapanggih wong kaki Qabil teh, kaki Habil teh tuntutanana Qabil luar biasa lobana. Qabil mah kakakna, Habil adina. Habil mah nurut bae aing lah kumaha bae sabodo Allah nu penting mah urang mah ibadah nuturkeun aturan Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Lantaran terus-terusan memuncak permasalahan teh. Tah, kuari mah diinstruksikeun kieu. Ayeuna mah kieu bae atuh nyieun korban. Lamun memang bener-bener ieu teh kitu menang ti Gusti Allah maka engke aya tandana. Mun maneh teu percaya bahwa ieu teh instruksi ti Gusti Allah, sok Nyieun dumadeus maneh ka Gusti Allah, taqarrub ka Gusti Allah. Sapopoe teh sapopoe maneh mah ieu Qabil cak Kangjeng Nabi Adam teh kunaon teu inget ka nu nyieunna. Ieu tuturkeun Gusti Allah, ibadah ka Gusti Allah. Moal kebel hirup di dunia tuh deuleu Qabil tuh we Habil. Habil mah nurut jasa. Adina kabeneran nurut, kakana kurang nurut. Datang ke kuari teh kakak sok rada kurang nurut teh heran. Heran orang-orang nanti ditunda eta. Ya Allah, eta kos kitu. Yes, nyieun korban ku ari mah. Nyieun korban. Naon nu deuk dikorbankeun ku maneh Qabil? Ulama supaya Gusti Allah narima ka kula, kula deuk korban lantaran kula mah petani, hasil tani bae. Ayo. Geura kumpulkeun. Maneh Habil naon? Kula mah lantaran pangangon embe kibas kula mah. Cirina naon cak Qabil ieu bahwa korban ditarima ku Gusti Allah jeung teu ditarimana? Engke cak Kangjeng Nabi Adam, lamun ditarima bakal turun langsung ti langit. Seuneu. Set engke ngalahap anu ditarima. Mun anu maneh Qabil ditarima, beak engke garing dihakan seuneu. Dilentab seuneu. Lamun nu ieu anu diterima nu nu Habil nu embe embe beak ku seuneu kitu bae. Oke, cek nyana jadi geus. Ya, dikumpulkeun ku nyana harta-harta hasil tatanian. Nu dikumpulkeunana hasil tani mun pare nu pangjore. Nah, nu deuk dikorbankeun teh. Lamun gandrung anu geus pangjorena, korma nu pangjorena dihiji-hijikeun, bangsa anu bakukul-bakukulna eta deuk dikorbankeun. Ari nu bararagusna mah ieu dipake ka hook ku nyana jang ditumpuk-tumpuk harta. Jeung jore, ari ko Habil mah begitu deuk korban teh, wow, neangan embe nu pang gedena jeung nu pang bagusna dipandian ku nyana. Ieu nu jang Gusti Allah mah ieu korban ka Gusti Allah takan nu pang gedena pang bagusna, pang lintuhna. Jadi beda karakterna. Ai Qabil mah kos urang Cikupa nu pang jorena bae. Ai Habil mah kos urang Cilongok nu pang bagusna bae. Sia cek urang Cikupa. Tah eta kos kitu kayana. Teden, teden, bek. Teu kebel langsung turun seuneu. Tet niong tuh turun seuneu cak Qabil pasti nu aing nu dilentab ka jeung ku komal ge. Pasti nu aing. Mun aing nu dilentab berarti aing kawin jeung nu geulis. Ah, mun aing teu dilentab berarti ieu teu beres urusan ieu. Turun turun seuneu seuneu ka dieu ka ditu ka dieu ka ditu ka ditu aing nu dilentab embe. Plek. Seret bawa ka luhur teu aya geus tinggal ieu bae. Tah korban Qabil hasil tatangin hasil tani nu jarore teh teu dilentab ku seuneu. Tuh cak Kangjeng Nabi Adam nu ditarima nu mana? Hah? Nu ditarima nu mana? Tah cicing bae Qabil teh. Gas, ulah loba omong cak Qabil teh. Abah kuari cenah rencana deuk ka Mekah. Heuh mah, geura ka Mekah ka ditu atuh. Eta ka anak ka kolot kos kitu eta. Geura ka Mekah, ka Mekah mah. Sia rek naon tuh di dieu? Mana naon kula mah? Padahal boga rencana abah ka Mekah, adi dibunuh sia ku aing. Jadi aya-aya abah aya keneh mah embungeun nya ge, rada kagokeun. Geura ka Mekah ditungguan nya nungguan abah na ka Mekah. Tah, sekian bulan berangkat Kangjeng Nabi Adam, ieu adalah ka Mekah. Qabil tenang geus eueuh sasaha ngan jeung Habil doang, berikut dulur-dulurna. Jadinyalah mulai nyana dendam kesumat hasud anu luar biasa di jero hatena hayang ngabunuh Habil. Iyalah cerita eta dicaritakeun ku Gusti Allah, dibejakeun ka Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naon ieu nu matak dibejakeun? Tah kamari Yahudi, kamari musyrikin, munafik, teu percaya ka Kangjeng Nabi. Ulah kaget Muhammad, munafik teu iman ka anjeun, musyrikin, nah musuhan ka anjeun. Kafirin ngamusuhan ka anjeun. Cikeneh nu kamari dicaritakeun teh ngamusuhan ka anjeun. Horenganan baheula ge takarak ge turun ti sorga ka dunya. Ieu anak incu Kangjeng Nabi Adam, anakna sorangan Qabil geus boleh teu percaya ka Kangjeng Nabi Adam. Geus teu iman ka Gusti Allah, malah ngabunuh adina nu ngaran Habil. Dicaritakeun ka Kangjeng Nabi, abeh Kangjeng Nabi ieu tenang tentrem adem. Sebab lamun teu nurut jelema ka Kangjeng, kemudian Kangjeng Nabi na teu dihibur, manusiawi kan Kangjeng Nabi. Sifat kemanusiaan apaan aing teu diturut aing kitu mah aya dongeng-dongengna. Tah, Kangjeng Nabi Isa ge teu diturut, jaheueuh. Tuh Kangjeng Nabi Adam ge teu diturut, jaheueuh atuh komo aing abeh kitu. Mentak tenang Kangjeng. Nah ieu lah didongengkeun ku Gusti Allah melalui ayat watslu, bacakeun ku anjeun ya Muhammad, he Muhammad, alaihim atas kaum anjeun. Baheula dibacakeun ku Kangjeng di Madinah, terus disampai-sampaikeun ku ku sahabat, disampaikan ku tabiin tabiin, disampaikan ku atba tabiin, kuari poe Minggu disampaikan kuari ku urang kadenge eta dongeng eta teh ta ieu ayatna. Bacakeun Muhammad ka kaum anjeun. Naon naba'ab ni Adam, berita anak dua Kangjeng Nabi Adam alaihis nu ngaran Habil jeung Qabil, caritakeun bil haqi kalawan sabener-benerna. Il qurba qurbanan, waktu Qabil jeung Habil ieu diperintah dumadeheus ka Gusti Allah nyieun kadeus, nyieun kadeheus, nyieun takrub melalui kurban ilallahi ka Gusti Allah nu dilaksanakeun ku Habil. Habil makibas, Qabil mah hasil tani yakni zar'un. Patuqubila min ahadihima, ditarima na ti salah sahijina hungkul, nyaeta nu ditarima nu Habil. Ari nu Qabil mah teu ditarima, walam yutaqabbal minal akhar. Kasimpulanana korban Habil mah diterima, cirina dilahap seuneu, Qabil mah henteu ditarima. Cirina aya bae di dinya teu robah-robah. Tidinya lah mulai Qabil bendu ka Habil, nyimpen di jero hatena hasud anu luar biasa, nungguan Kangjeng Nabi Adam munggah haji. Teu Kangjeng Nabi Adam munggah haji ngaharep Qabil ka Habil. Abah geus eueuh, emak geus eueuh, tinggal nyana bae. Habil, aya naon ka ka dieu? Aya naon? Cak Qabil, la aqtulanna, aing bakal ngabunuh sia. Bunuh sia ku aing. Cek Habil qala lima kok main bunuh-bunuh bae, emang aya naon? Ah, bohong mana? Maneh kurban maneh mah ditarima, kurban aing henteu. Ki atuh tah urusan Gusti Allah tah mah. Cek Habil teh innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Nu ditarima teh jelema anu sieun ka Gusti Allah, mukmin, muttaqin, ditarima aing teu ditarima eta mah tuh urusanna lah kurang takwa berarti teh mah. Ulah ngabunuh kula ka Gusti Allah kan teu bisa. Gara-gara sia aing pokona mah. Boluh sia ku aing. Geus bebeneran ditutur-tutur bae, geus diagag-agag bae, geus dikieu-kieu bae. Leungeun. Cak Habil cak adina ka dengan bahasa anu lemah lembut. Ka la imbasatta iyadaka ma la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasiti yadiya ilaik liaqtula. Bahasa lagi daheun Habil. Ka dek ngabunuh bae jak kuramah ieu azan sararieun jasa ka Gusti Allah. La in basatta yakin pasti nyata lamun kakak ngagerakeun leungeun kakak, manjangkeun leungeun kakak, ngulurkeun leungeun kakak, kakak dek nampiling ka kula, kakak dek nyabok ka kula, kakak dek kabunuh ka kula, ma ana bibasiti yadia ilai, kuring mah moal kudu males uluran tangan, kula mah moal nyabok ka kakak. Kula mah moal ngabunuh di eueuh saeutik ge terbersit di jero hate hayang ngabunuh. Eueuh saeutik ge hayang males. Kakak ngabunuh kula mah dek cicing bae. Kakak nampili kula mah cicing bae. Kakak dek jawab kula mah cicing bae. Pokona mah kula mah moal ngabunuh sama sekali. Silakan kumaha kakak bae. Lantaran ini akhafullah rabbal alamin. Sieun jasa ka Allah. Eta Habil mah bahasana anu luar biasa. Inni uridu an tabu'a bi ismi wa ismik fatakuna min ashabin nar. Cak Habil teh sanyana kaula teh ieu adalah sieun jasa ka Gusti Allah lamun sampaikeun ka kakak ngabunuh ka kula atuh meureunanan seakan sing kuring teh kula teh ieu berharap kakak teh engke bakal balik ka akhirat teh mawa dosa kula jeung dosa kakak sorangan memeh ngabunuh kula, memeh ngabunuh kula ge kakak geus loba jasa dosana ditambah jeung dosa ngabunuh ka kula dua nana dibawa ku kakak engke kakak di akhirat fatakuna min ashabin nar atuh engke bakal jadi ahli neraka. Tah ieu bahasana, bahasana luar biasa. Aya bahasa inni uridu an tabu'a sanyana kaula ngarepkeun kana yen babalik, berarti boga harapan, lain boga harapan lantaran eueuh maksud males ngabunuh seakan kos nu mengharap nyana teh dibunuh, lain mengharap dibunuh. Urusan dibunuh mah mangga kumaha kakak, ngan kula henteu ngamaksud dek ngabunuh lantaran cak Kangjeng Nabi ge al qatil wal maqtul finnar. Jelema nu ngabunuh jeung nu dibunuh sarua pada-pada asup ka neraka. Lamun anu dibunuh nak boga niatan hayang ngabunuh. Mantak cak Kangjeng Nabi teh al qatil wal maqtul finnar. Nu ngabunuh jeung nu dibunuh asup ka neraka. Cak sahabat Gusti Rasul ai nu ngabunuh mah kaharti ka neraka, ai nu dibunuh panu dibunuh ge nyana teh lamun imkan mah hayang ngabunuh. Oh jahe nya nyana ge ngan eleh wae gelutna. Lantaran eleh kabunuh janya lagi hayang ngabunuh hayang males ta eta nu batak al qatil wal maqtul finnar. Habil mah eueuh maksud ngabunuh, kulantaran eueuh maksud ngabunuh dengan bahasa anu lemas disebutna al kalamul jami'ul mani. Mun cek ahli bilagah mah nu mantak bahasana Inni uridu an tabu'a bi ismi wa ismika fatakuna min ashabin nar. Geus pihartieunana, aduh kakak, lamun kakak sampai ka ngabunuh ka kula, kula mah moal ngalawan, teu hayang ngabunuh deui ka kakak. Atuh engke berarti kakak teh mun balik ka ditu teh mawa dosa dua, dosa kakak memeh ngabunuh jeung dosa kula. Atuh engke di akhirat meureun pinuh ku dosa. Mangga sakumaha kakak bae, kula mah ngan sakadar nganasehatan doang. Ah, sia ngomong ke situ. Balang nasehatan sagana. Wah, wah ini. Teu bisa diomong ku kumaha. Masya Allah. Tah gitulah akhirnya kumaha dah langsung ditikem sanggeus sadikit tikem, bingung aing ngabunuhna kumaha ieu. Can aya pembunuhan pan harita. Can aya pembunuhan, cara ngabunuh ngaleungitkeun nyawa artina ieu kusabab dikumahakeun lah bingung. Dijotos besi teu paeh. Digebug besi teu paeh, dikumahakeun ieu, dikumahakeun bingung nyana. Nyana mikiran ngabunuh ge bingung lantaran can pernah aya nu ngabunuh pan harita mah. Manusia pertama nyana eta anak Kangjeng Nabi Adam anu ngamimitian dek ngabunuh, datang ka ngabunuh ge bingung kumaha carana. Ngalamun bae Habil geus aya bae di sisi dicekelan bae kieu. Dek dibunuh ngan bingung cara ngabunuhna kumaha. Cara ngabunuh sok iblis asup deui ka jero hatina. Aya sia bodoh-bodoh teh atuh ngabunuh bae hese amat. Cak iblis teh atuh teu kumaha aja can urang aya nu dibunuh. Japan ieu manusia kakara ge urang doang. Ngomong we nya di jero hate jeung iblis. Ya kade leukeun ya. Leukeun ya. Cet bae iblis teh kaluar nu hiji tek. Kahareup ngarupa nya jeung iblis nu saja gelut di bareng gelut nu hiji dicekel tek dikahadapkeun terus jokot batu digebukeun buak kana huluna. Hai. Oh, tak itu ngabunuh mah tah. Jadi dicontohan ku sakadang iblis. Masya Allah, tuh gitulah. Kobil teh oh jahe babari nya. Eta iblis nu hiji paeh, kakara takana paeh geus paeh. Nah, Habil aing aing geus bisa. Sebab aing geus kuliah aing. Kuliah ngabunuh aing geus. Nanti saya kuliah ngabunuh nangis aya dosen iblis. Langsung bae nurutan iblis. Jadi diperagakeun ku iblis cara ngabunuhna. Mantak cekel, tujahkeun, langsung liak nyokot batu nu gede, diangkat ku Kobil, gejretkeun kana huluna, gua jret, gitu. Syariat. Masya Allah. Gitulah bakal jadi ahli neraka wa zalika jazaa'uz zalimin. Nyana jadi ahli neraka babalas jelema nu zalimah tidinya lantaran keheul jeung keukeuh bae hayang ngabunuh fatawat maka ngagoda zayanat ngahiasi lahu ka Qabil nafsahu kana nafsu naqatlahihi kana ngabunuh dulurna nu ngaran Habil diperagakeun ku iblis faqatalahu maka dibunuhlah ku Qabil Habil dengan cara diperagakeun kos sakumaha iblis. Fa asbaha minal khasirin. Barang geus paeh ngalangsa lantaran iblis kalaluar tina hatena. Ditinggalkeun kabur malah kadenge kaburna ge hayuh sia cilaka Qabil cak iblis kan. Cilaka sia Qabil cak iblis. Aing geus teu tanggung jawab. Aing ge ieu doraka saeutik di sorga turun ka handap. Baheula kalantaran teu percaya ka Adam aing dilaknat ku Gusti Allah. Sia kuari termasuk laknatan Allah, aing teu tanggung jawab kumaha sia bae. Ah, Qabil ceurik di dinya.